Di Kabupaten Bandung Barat, salah sahiji kampungna digagakan ku mesakumna warga anu pakasabanana sapopoe minang kapatani cengkeh. Sabaninca kusumpanen mesakumna warga bobarudak warga nungge sawawa, ilu biung manen cengkeh timimiti milihan tapi kaker moe ngagaring kenana. Siga kumaha antu prak-prakanana, urang sami-sami Bandungan wae liputanana. Kampung Cibongkok, Desa Mekarjaya, Kecamatan Cikalong Wetan, Kabupaten Bandung Barat digegekan ku warga anu pakasabanana sapopoe minangka patani cengkeh. Kawasan anu karandapan di salah seji lahan kebon cengkeh milik warga. Ti isuk-isuk mula tapi ka kasorenakeun, kaom lalaki di eta kampung metikan cengkeh tina tangkal anu leubeut boh daun boh buahna. Ibu-ibu jeung barudak oge mulungan catang cengkeh anu ragrag. Warga ngarasa bungah kada jenglengan tangkal cengkeh anu tumbuh di kampungna anu dipelak ti jaman baheula. Panen sampai mencapai 1 ton, 1,5 ton. Gimana banyaknya aja itunya pohon cengkehnya. Tapi lah buat masyarakat mah ya hikmah kayak gitu lah. Di itunya ada bisa kebantu gitu kebutuhan teh. Lumayanlah menambah penghasilan. Tapi rata-rata semua di sini petani cengkeh. Iya, kebanyakannya bukan. Tepati nenggang ti kebon di salah saji imah warga, sababaraha warga katiten kermisahkeun turta milihan cengkeh tina catang anu ilaharna disebut ku warga ngamotes. Eta kagiatan teh dikeureuyeuh dumeh ngahasilkeun duit. Eta warga nampa duit 1.000 per kilo cengkeh anu meunang motes. Per kilo 1.000. Biasa per hari dapat menghasilkan berapa kilo? Kadang-kadang 30, kadang-kadang 25. Gimana banyak itunya cengkehnya? Buat jajan anak aja. Ari cek selesa urang patani cengkeh, Kiking, sanajan harga cengkeh kiwari keur turun, tapi Kiking jeung warga sejena ngaku masih ngucap syukur dumeh dina taun ieu masih bisa manen. Ari keur di jarwalan mah hasil cengkeh baseuh kudu dipoe heula salila saminggu tepi ka cengkehna garing pulas hideung semu coklat anu ngunyangkeun sengit khas cengkeh. Upama geus garing eta cengkeh teh saeuga dijual ka pengepul atau langsung dijual ka warga nu ngaborong ka eta tempat. Samalah Kiking ge remen turun gunung ngadagangkeun cengkeh ka sawatara pasar di Sabudeureun Cikalong Wetan. Raya mah belum ya, belum raya panen parafat panennya harganya cuma nyampe kemarin 95, sekarang lagi turun itu berapa minggu satu minggu kalau itu cuaca panasnya matang. Panen cengkeh dina tahun 2018 ayeuna di erong warga Cibongkok minangka berkah. Pangnak itu widang tatanen cengkeh mangrupa salah seji andelen warga Cibongkok keur ngunyangkeun widang ekonomi saban kepala kula warga. Liantik itu pihakna gejed lebah akses keur ngadagangkeun cengkeh, dumeh masyarakat Cibongkok tacan meunang harga anu nyugeumakeun nalika ngajual cengkeh. Padahal hasil panen cengkeh di kampung Cibongkok teu elehade jeung daerah anu ngahasilkeun cengkeh sejena. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.